anak urang anu teu masantren dijejeukeun kana sakola hingga teu nyaho kana syariat-syariat bakal ditanya ke di akhirat kuari mana jadi insinyur kuari manehanna teh jadi DPR tapi engke di akhirat panggil ka dusia pernah dijejeukeun masantren teu hingga teu nyahoan ka pangeran tah sia jedekeun ka sia begitu ditanya sapa pangeran teu nyaho kurang lama teu nyaho teu pernah ngaji sapa bapa sia akhir bapa sia pernah dia teh dijejelkeun supaya nyaho ka pangeran henteu dikuburkeun kabeh jeung bapa-bapana kumaha cuma hayu eta urang ge mikiran ge engke ayeuna mah lah sok tidak di dunya tapi ketika urang engke ditanya tentang anak ditanya tentang pamajikan masyaallah geus mawa urang ge sakieu beratna omong engke ditambah sebab urang teh kepala kulu kumroing wa kulu roing mas ngeri urang lamun inget ka dinya ya Allah ya.